Oh. Rokok teh cek sebagian makruh. Cek saha? Cek sebagian mah. Ah, mata ku aing teh dek diduruk teh mah makruh anjing. Dek diduruk. Mang Omen, urang kamari nya di imah kedatangan babaturan baheula. CS. Heeh, CS berat. Ah, da urang mah nya ngarumasakeun nya ka babaturan teh. Cek aing teh sok maneh di dieu di imah nya sok rek dahar rek naon anggap we imah sorangan. Nginep pernah. Heeh, nginep nginep pokona mah asa nginep sorangan tapi anjir aing Kade aing kitu atuh kabaturan mah komo sebel mah euy Pokona subuhan mah sepi. maku. Tapi pas rek balik aing keuheul, Napet keuheul. TV aing dilaan anjing dipanggul. Nah, Cenah ngomong kieu cek aing teh, eh aing maneh naon TV dipanggul kan cek maneh teh anggap cenah imah sorangan. Oh, butuhan duit. Ya mah bos urang mikirnya ningalikeun barudak ayeuna kitu nya. Oh, kumaha? Gala raya euy ganti baju baju walaupun tak ganti pakai teh euy. Gonta ganti Oh, gitu. oh, Oh, hayang gaya meureun nya. Gala raya. Heeh. Ngan hutang ngaramur euy hutang. Oh, lo loba hutangnya, lo loba hayang gaya. Kumaha? Anu urang sok mikir aja teh kumaha carana urang hayang pas manehna gara raya kitu hutang ka di baju tapi teu boga hutang aing. Urang mah gampang ya hayang gitu mah hayang irit gitu. Oh, Hayang hayang maneh hayang gaya tapi teu boga hutang gitu. Oh, atuh. Gampang. Aku mah. Maneh ka konveksi, Oh. pangnyieunkeun ya baju bodas hiji. Kaos. Kaos gitu hiji. Euy kumaha teh? Ini maneh ka warung meuli wantek 7 warna bisa gonta ganti. Ah, yang ngiluan ah. Oh, mana yang ngiluan? Eh, sok atuh gantian lah. Film yang asup Yang asup YouTube. Oh, yang asup YouTube. Eh, sok atuh Bisa naon? Bisa naon? Tapi urang mah yang jadi peran orang Batak ah. Bisa gitu. Bisa. Cing, mah orang Apa ini bah? Orang Apa ini bah? Orang Apa ini bah? Hai gitu atuh. Kumaha? Kieu ya orang Batak mah. Cangkurilang. Cangkurilang. Nah, gitu. Untuk dina cangkurilang. Heuh, pan etep dia cangkurileung. Oh. Cangkurilang na keur maksiat. Biar cangkurileung na aredogan kan ngalobaan. Kayak urang bisa. Iraha. Tunggu episode selanjutnya. Bos, didinya buka motor tuh. Boga. Setorannya. Ah, heueuh, apalan maneh euy. Ya ya euy. Si urang rek nanya. Gaya kumaha? Ya ka motornya ka pamajikan. Aduh, nyata pamajikan euy. Wadul ah. Ah, cek saha. Motor mah teh setoran 3 bulan cokot polisi ngare-hare. Oh, nya. Ari pamajikan mah teh setoran 3 bulan ge teu dicokot ku indungna. Ah, urang ge boga atuh nu kitu mah anjing. Sok urang rek nanya nya, nyah mana nya ka pamajikan nya ka budak. Ka budak ka budak lalaki mah. Ah, bohong anjing. Sok lamun maneh dipangku anak maneh ku tetangga, nuhun mang, nuhun mang. Kumaha lamun pamajikan maneh dipangku batur? Ah, dodet kok. Eh, sok kemari do. Mantap. Oh, rokok teh cek sebagian mah makruh. Cek saha? Cek sebagian mah. Ah, mata ku aing teh dek diduruk teh mah makruh anjing. Mata diduruk. Eta mah euy teh boga carita euy. Cerita naon? Orang Jakarta. Heeh. Titah gali sumur. Titah gali sumur? Aya mah orang lembur orang Sunda Jakarta teh. Eta mah euy gali eta. Ting sabaraha hargana gali yang gali. Gali sumur pas ada jero, tah ada burang. Digeroan kudu bukan teh. Bang, makan dulu. Cek dihandap teh malah ntar aja. Aduh, bener kiat orang Sunda. Nya heueuh atuh orang Sunda mah getol anjing di mana-mana geus teh. Sadalila euy. Datang deui. Bang, makan dulu ini udah siang. Taraje cenah. Oh, ngotot mana taraje taraje gitu. Nah, temu sudah sore meureun euy jam 3-an. Bang, makan dulu udah siang nih. Taraje. Kita kegoda gitu orang Jakarta euy. Bener kerja orang Sunda kiat-kiat. Nya Disuruh heueuh orang makan, Sunda mah disuruh getol makan. Tar aje, tar aje. Heeh, getol orang Tah Sunda pas mah. katilu kalianana euy, digeroan deui. Bang, makan dulu ini udah sore. Bang, makan dulu udah. Nah, kenapa sih abang nggak nyaut-nyaut pas ditinggal teh euy nya sumur. Ngajolor di handap euy. Pingsan. Heuh.